Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Ngawadang TV. Kali ini Ngawadang TV tidak membuat film pendek dulu ya. Soalnya personilnya saribuk. Termasuk aing. Ente sih aing tempatnya sibuk. Lihat guys, ya, di sawah danau di Sri Mulia. Oh iya, ini kanteran nu digawe. Tah termos di ngopi. Penasaran saha bae nu digawe di sawah aing? Yuk ikuti terus. Oke guys, kita bentar lagi nyampe tuh saung tuh. Itu ada kakak saya, kakak ipar, keur ngarepot. Oke guys, letak sia tah nesok ngomong YouTuber channel loba duit. Tah deuleu anjing aing ge masih ka sawah. Dunungan ngopi beng ngerokok teh. Lah, ayeuna. Ya, bintang tamu guys. Halo guys, yuk lain sawah yuk. Lapangan. Yuk, lebar. Rengkot tur. Oh, udah ngelamin. Siap, ngodang. Dua biji. Dua biji. Sok mikir YouTuber loba duit tah deuleu ku dia tah. Nih, contoh. Anak YouTuber. Sawah munggahan. Betul mah jalan-jalan. Mana ini sawah? Aneh aing. Alah aing. Bener. Sanguan. Banget sanguan. Lanjut deh men. Lanjut. Boleh kan? Oke guys, hatur nuhun tos nuturkeun aing ya nganteran ya kanu digawe. Wancina orang balik bawa deui kosong. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya.